gitu mah. Bungkus. Kan dia Kang Alan. Anu disebat kampung adat teh kumaha atanapi muhun. Mohon ieu kampung Panis. Suhunan bumi pengintennya. Jadi susuhunan harus memanjang cenah Bu. Kedah memanjang tidak boleh jure. Oh gitu. Ya. Bangunan ge ieu mah teu kenging roba-roba lurus gitu. Oh gitu. Manjang gitu. Anu ngabentenkeun teh pangintennya sareng kampung sanes. Aduh. Jalana ieu tos awan wargi. Jalan. Kai. Arunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang wargi? Mudah-mudahan sadayana nuju sarehatnya. Ku teteh didoakeun mugia aya dina kasehatan lahir sinareng batin. Amin. Tepang deui sareng teh euis di saluran ngaprak Lemur Sumedang. Dina dinten ieu teteh bade ngabujeng ka Kampung Paniis. Kampung Paniis di Desa Cieunteng, Kecamatan Dharmaraja, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat, miboga hateup wangunan anu unik wargi. Warga Kampung Paniis masih ngajaga jeung ngalestarikeun tradisi anu dilaksanakeun ku karuhuna nepi ka danget ieu nu mawi disebat kampung adat nu aya di Kecamatan Dharmaraja, Kabupaten Sumedang. Ku ayana kunjungan kreator Sumedang ka dieu, mudah-mudahan tiasa nyandak barokah sareng kahadean kanggo urang sadayana. Teh ngawitan ngaprak di Jalan Raya Dharmaraja anu menuju ka Kampung Paniis kirang langkung 3 kilometer. Di jalan tuwargi katawisnya seueur bendera umul-umul. Ieu teh menjelang hari kemerdekaan Republik Indonesia anu ke-79. Sakedap deui dugi ke ngalangkungan jembatan kayu pintu air walungan Cihonje anu aya di Kampung Paniis. Katawis tuh aya pasir. Duka ieu teh pasir naonnya? Manawi aya nu terang ieu pasir naon? Mangga komen. Ka urang Paniis anu nuju aya di kota salam baktos di teu euis di saluran ngaprak Lemur Sumedang. Alhamdulillah parantos dugi wilujeng sumping di Kampung Paniis. Bapak fiturnya Di Paniis Cieunteng caina curcor.
Bismillahirrahmanirrahim. Kita ayeuna bade ka Kampung Paniis. Tadi ya nyebrang ke jembatan. Kaleresan sayuna nuju saat ieu teh walungan Cihonje. Asal jangan wajah. Bapak ngiring Widi abdi bade ngiring ameng. Jadi nanti kita sama gitu. Tergantung bukan editnya yang dipotong sama. Tapi ya tapi gitu iya. Nuju kaleresan saat sayuna nya nya? Ya. Ke someje ke agang Kantos ka dieu kapungkur teh. Sareng Bapak naon? Manawi? Sareng Bapak Pardi. Bapak Pardi mohon. Abdi Bapak kenalkeun ti saluran YouTube Ngaprak Lembur Sumedang. Ngiring Widi bade ka dieu nya, bade ka aduh, bismillahirrahmanirrahim. Nyebrang jembatan Bendungan Paniis anu aya di Desa Cieunteng. Di Paniis tuh cayina curcor wargi margi caket ke bendungan. Nuansa alam di Kampung Paniis rauseun pisan margi. Seueur cai tuh di palingan dia. Teteh. Mohon. Suasana pedesaan karaos pisan di palihan dieu. Ieu pas pisan cocok naminanya sareng Lembur Paniis tiis wargi sepi tuh wargana teh teu arayanya. Area dilalebet terbena lah. Gula aren?
Oh, no tadi nu saung Oh, itu tadi. gitu, Mak. Anu cangket saung domba. Sok ada mal gula. Apa idenya? Main seungit. Sengitnya mohon. Ge urang ka dieu. Ah itu hayu atuh mangkung ieu. Mangkung hujung nyetak heula. Pamang. Pamangnya. Hayu atuh Ka ka itu ujung heula. heula. Iya. Kayak ka ditu ka ieu. Oh, mangga Mas, mangga. Mak kami itu rumah kami kurang. Menuju paranennya di palihan dia mah. Adek, ngiring mau ya, Dek. Mohonnya teh tinggal gerak itu suhu nanana salarami. Jati gede. Sadayana tuh di Kampung Paniis suhu nanana sapertos kieu nya teu direka-reka. Oh, keren. Itu jati gede katawis di palihan dieu. Masjid anu aya di Dusun Paniis, Desa Cienteng, Kecamatan Dharma Raja. Keren tuh, lihat. Pemukiman. Kelihatan dari jauh dari sini, lihat tuh. Berarti ieu teh handapnya. Aduh, ada sawah-sawah. Keren, ada kolam juga, lihat. Wow, keren. Katingali ti palihan dieu tuh itu jati gede. Berarti ieu teh handapnya. Jati gede jika di luhur. Ya, sapertos di luhur jati gede tingali. Iya, seperti di atas kita. Heeh. Ini pasti kalau lembur nih, kalau anak ke mana ini? Apakah di itu nya ke mau kan namanya teh? Banyak Pasawahan nu aya di Paniis menuju Menguning. Ya, sok.
Subhanallah, tabarakallah. Ya, suasana alam di Paniis endah pisan. Kalau rasa nuju ageng angin margi. Di Paniis ciri khas nate bumi suhunan bumi teh hampir sami warginya. Keren. Yuk orang keliling wargi di Kampung Paniis. Di Paniis mah gerahayu tinggal suhunan bumina hampir sami. Ieu teh kalebet kampung adat. Seueur anu dirumpakna rupi namanya. Bami suhunan kedah sami tah kitu rupi nama. Itu pasirna ngajungkiring meni gelis katingali ti dieu nya. Aduh, Neneng. Halo. Subscribe NLS ya. Ya, pasti dong. Mau menuju 1 juta subscribe. Amin. NLS. Aya kubang. Aya cayan kitu nya orang tingali. Kade kalebet. Oh, aya tuh caina ngagolontor wargi. Heran pisan. Herang ngagenyas kieu cai. Kidul, palih wetan, palih kulon dihapit ku pasir. Tuh ieu nu katawis palih kulon ngajungkiring pasir. Jadi di setiap rumah tuh pasti ada kolamnya. Ada kolamnya. Masih nyala? Masih nyala kan? Kameranya masih nyala udah. Oke. Anu disebatkeun Kampung Paniis teh. Aduh, Iya, pantah Kampung Paniis teh. anu ngabentenkeun sareng kampung anu sanes manawi mah cenah naon? Anu disebat kampung adat teh kumaha atanapi mohon. Ya, mohon ieu Kampung Paniis. Mohon. Anu ngabentenkeun naonna mah sareng kampung anu sanes? Kampung Paniis. Ya, Kampung Paniis mah tegep we gitu buku tahun kan. Buku tahun Yang tiap beureun salah satuna yang membedakan teh Suhunan bumi pangintennya. Jadi susuhunan harus memanjang cenah Bu. Kedah nu manjang Oh, tidak iya. boleh jure. Oh, gitu. Ya, Tah oge. teu kayak ieu oge upami bumi kieu oge. Upami Tembok gedong. Bapak. Mohon. Kayak saminggu teu ieu na ge puasana ge. Oh, gitu. Hoyong-hoyongna. Bumi tegep kieu. Oh, gitu. Jadi ai kedahna kumaha kedahna? Panggung. Oh. Oh, Jadi gitu. mujur gitu. Upami nu pakuncen mah panggung keneh sabelah gitu. Oh. Nu aya nu ngaronyok gitu eta teh
tilas pakuncen nu kapungkur taetan nu payun ke jalan. Mohon. Aya nama anu pangkarna pakuncen anu ayeuna pada tos teu aya almarhum. Mohon. Dah ganti ku putra na. Bungkus. Kan dia Kang Alan. Pamali. Di bala-balaan heula. Hiji ngagoreng teh. Alhamdulillahnya ditepangkeun sama Pak RT. RT atau nabi RW ya Pak? RT Ibu. RT. Aya sabaraha kakak di dia Pak? 55 paling. 55 kakak. Suhunan. Mohon suhunan. Kakak mah paling karena 70-an. Oh gitu, mungkin ada sabaraha. Bapak Abi Baritu Maros. Nah, ieu disebat lembur naon teh? Adat. Kampung adat Panis mohon. Kampung adat. Tradisi ibu dah tiap tahun ngayakeun buku tahun. Oh, gitu. Sareng model bangunan ge ieu mah teu kenging robah-robah lurus gitu. Oh, gitu. Manjang gitu. Anu ngabentenkeun teh pangintennya sareng Mohon. kampung sanes. Buku tahun teh kumaha? Nya carios sejarah wae ibu. Kumaha teh sejarah lembur ieu teh napi kumaha? Nya patilasan we paginten. Mohon Eyang Prabu Dharma Haji Purba Wisesa. Oh, anu makam keramat teh paling Mohon itu. paling luhur itu. Oh, saurna aya 2 makam keramatna. Nya di aping sareng ieu. Anu hiji ieu saha? Ieu mah istri kirang paham Oh, gitu. udah ka Abah Kuncen. Seur anu sok ieu ziarah ka dia. Seueur ibu. Seur oge. Di luar daerah teh napi ti? Di luar daerah pada larang ka dieu. Padahal orang oge dugi ka dia. Neng. Jadi kabita hoyong ibaknya. Ngoping cainya relek. Caina langsung di cai mata air di gunung. Di pasir cenah di dieu mah. Di pasir. Badai ngabujeng ka cai kahuripan sauran teh nu aya di Paniis. Aduh, aya jembatan tos. Tarolong jembatanana wargi. Bismillah. Alhamdulillah. Salamat. Pangkar-pangkar bentuk kayak Kedah puasa heula saurna teh nya upami hoyong bumi tembok teh. Laras kitu Bapak eta teh? Laras kitu. Oh. Mohon. tertib oge. Teu keng dirumpak rupina mah kitu nya. Kedah panggung bumina nya banyak ka konggor mah. Nuhunan kudah sesuai. Mohon dengan Jepang nya. Pak itu gunung naon Pak itu? Gunung Sinon, Pasir pasir asupan gitu. Pasir Asupan. Masih asupan. Rupanya juga asli apanya Pak? Nyungcung. Teu batos nyungcung teh. Tah badai ka sumber mata air Cikahuripan kapalih dieu jalan
Kaleresan tuh aya abdi karya Sumedang nuju di shot. Angin angak galebu. Hatur nuhun ka anu parantos nonton saluran ngaprak lemur Sumedang ieu. Dugi ka dieu heula nyawargi videona ke disambung deui masih di video anu nuju di Paniis keneh warginya ke disambung di video anu kadua. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga permios.